Assalamualaikum dulur salembur baraya salam dunya tepang deui serang tata dan miharja anu baris ngadugikeun dongeng Sunda judulna Kimerbot bagian kedua. Mangga baraya wilujeng ngabandungan. Lebaran geus kaliwat, geus tanggal 7 deui bulan Sawal. Kimerbot ngarasa bagja ka bina-bina, kaparang dipanjangkeun umur, nepi kalaksana niatna menta dihampura ka juragan Naib dununganana. Tadi nama geus hariwang bae, sieun teu kaumuran moal teu ngagandong dosa nepi ka akhirat. Tuda teu ku hanteu, geus aya mingguna sieun paeh memeh lebaran, nah atuh ari tanggal salawe. Kecok tadi pacok orai hejo di gesan ngarit. Tiwas kaya kieu mah cek dina hatena. Guat ngajambret areuy, raketak dibeungkeutkeun kana bitisna. Gura giru murug ka imah waad mawi menta ditumbal. Pel batu ula nyepot terus pageuh. Balik weh. Datang kuledag ngedeng jageus mimiti ruy-rey tariris terus ngagibrig muriang. Bari humarurung teh inget wae kana pipaeheun. Buat semet dieu aing hirup teh. Moal salah, orai tutumbakan malakal maut nu tadi teh cenah cek reuntes hatena. Parat poe eta mah teh nu nakol bedug. Geunjleung deui, atuh kapaksa dina usum buka mah juragan Naib ngawakilan. Barang nepi beja eta ka manehna beuki angot reueus. Tetel lain pangkat handap-handap merebot teh. Dadina aya halanganana teu kapalang nu ngawakilanna oge pangkat Naib, reuntes hatena wae kitu soteh teu wani pok sieun pada ngejebengan. Usum buka kaduga hudang, kaduga dahar, malah ponyo kacida. Rek kataju kadon taraweh, keburu inget tanggal jangkep taraya tumpeng. Redag deui wae ngedeng nepi ka usum saur. Karasa keneh nikmatna leupas dosa dina poean lebaran. Poe eta teh manehna ngadeuheusan ka dununganana, pamajikanana ngajingjing rantang, manehna ngajingjing tiiran gurame sagede hihid, beunang ngahajatkeun ti balong tukangeun imahna. Mang taun-taun diingguna oge, ti sasapihan keneh beunang ngahilian ku hayam ti si Arja. Nya kitu deui sasapihan. Unggal poe sok kadeuleu ngapelengep deukeut Jarambah, da geus ditumanan di para bremeh jeung cebeas tina isikan. Unggal poe digera gede rek dipurak dina lebaran nu mana wae ninggang mustarina. Lebaran tahun kamari teh geus ditetanggeui rek dikapawonkeun tapi dicare ku pamajikanana. Lebar cenah purah nandean si beas, lepaskeun deui wae. Belaan meuli ti pasar purakeun lebaran harita mah. Nya taun ieu tulusna dihanjatkeun teh, tapi teu nyangka sacongo rambut si leungli kakasih teh baris jadi parab jadi katuangan juragan Naib. Hilang kitu manehna ridho, malah ridho pisan. Da cek almarhum ajengan Cikawung ge, guru manehna baheula, milik teu pahili-hili bagja teu paala-ala. Sagala geus diatur ku pangeran, tara aya pacorok huap. Mana kitu ge manehna mah semet kabagean ngasuhna, kuburanna mah dina patuangan juragan Naib. Angot mun inget kana carita jenatna lebe madropi mah. Pajar sagala geus aya tulisanana ti ajali. Masalah si leungdi ge ti barang dipegarkeun dina awakna geus ditulisan jenengan Raden Haji Muhammad Ilyas, pangkat Naib, alamat kantor kanaiban, katut jenengan saputra garwana, katut ngaran si Iwi rencangna, katut si Onet ucingna, nu baris kabagean cacak cucukna jeung buntutna. Yakin da piraku jenatna lebe madropi ngomong dapon bae. Mana kitu ge aya dina kitabna, sanajan teu tembong aya tulisan dina awak si leungdi, teu aksara ropen, teu aksara Arab, malah teu aya acan sacoret ge nu rada-rada siga aksara. Ngan sisit wae wungkul jeung cula sagede endog dina babatokna. Da geuning Kimerbot, asa geus lawas temen nyaneh teu tembong-tembong kabeh dieu madui, saur juragan Naib ngabagiakeun nu ngarongheap lebah lawang. Abdi teh repot juragan, ngurus embe ngajuru, tembak Kimerbot. Gurame dipasrahkeun ka si Iwi.
Hoyog nyamperkeun dununganana bari dodongkoan. Cong nyembah selongkrong munjungan. Juragan, abdi nadaha punten lahir batin tina sadaya kalepatan sareng kaluluputan. Nu karaos sareng nu teu karaos. Nu kacekek, hapunten juragan. Ning make kacekek sagala Madwi. Ingat kabar eto meureun basa deukeut bedug teh lain. Insya Allah Madwi kami ngahampura pisan Balumbang Timur Caang bulan 14 Jalan Gede Sasapuan. Nya kitu deui kami menta hampura geus kumaha wani nakol bedug cocoan nyaneh. Alhamdulillah nu bardosa nu salila-lila kebeungburatan teh asa harampang asa tas nanjak manggih datar. Duka pangaruh poe lebaran poe rahmat duka pangaruh sileungli gurame culaan Juragan Naib bangun linde kabina-bina. Ti semet ayeuna moal nyieun DP dorakaeun. Sangkan lugina hate cara nu karasa poe ieu. Cenah cek keurentes lelembutanana. Dina hiji poe ka kantor kanaiban sumping tamu ti dayeuh. Lain lalawora da Juragan Panghulu Kabupaten ku anjeun nu sumping teh jeung rencangna duaan. Padamel kantor ka Panghuluan rek marios buku-buku jeung sagala we unak-anik urusan padamelan kanaiban. Eta mah menak nu saurang. Juragan Panghulu Kabupaten tea nya gede pangkatna nya gede salirana jangkung badag. Patuangan ukuran karung palet hejo cek merebot teh. Rumbah baplang lir kumis werkodara. Buku-buku diungkap, dipariksa, ditaliti. Duit kas dikaluarkeun, dibilang, dicocokkeun jeung angka dina buku. Kabeh pegawai kantor dipariksa, diguliksek katut Juragan Naib. Kabeh pegawai kantor bangun kasima, katut Juragan Naib. Kabeh pegawai kantor teu kaburu arudud-udud acan, katut Juragan Naib. Iwal tiki merebot nu teu nyaho naon-naon jeung teu perlu nyaho naon-naon. Kukituna Ki merebot bisa ngira-ngira luhurna pangkat Juragan Panghulu Kabupaten dibandingkeun jeung Juragan Naib dinunganana. Moal tepi kasiga kasima mun sarua mah. Angot atuh jauh tanah ka langit jeung manehna mah. Sawatara menit deui kana lohor, Ki merebot kaluar ti kantor. Geus wudu sup ka masjid muru bedug. Ayeuna waktuna aing nembongkeun pangabisa teh. Pepeurihin di kantor, boro-boro aya nu nanya, taya nu ngareret-reret acan cenah. Sina kadengieun tah kudu nunganana dulungan, yen aing teh lain merebot samanea, lain merebot kamari ieu, pangalaman ngasuh bedug geus rek jejeg setengah abad. Moal eleh lali ku merebot masjid Demak oge, malah wani diadukeun jeung merebot Mekah oge. Tapi Nanya di Masjidil Haram sok aya merebot. Asa can ngadenge haji-haji nyaritakeun bedug Mekah. Wah eueuh. Jadi ditumah bejana eueuh kai gede pi bedugeun. Tapi teu lumrah di masjid eueuh bedug onaman. Pi bedugeunna mah pesen ge matak naon ka Baghdad sugan ka lemburna Abu Nawas. Nya Baghdad asana lemburna Abu Nawas teh. Cek dongeng Juragan Ulis kaum ge. Tara nyaritakeun bedug teh haji-haji mah riweuh balas ngadongengkeun onta jeung korma. Bismillah, mangga dirangukeun cenah. Tong tolong tong, tolok tak tok tak dur. Ki merebot nakol bedug bari peler peureum beunta. Diniatan kasanggakeun kadununganana dunungan, laguna gugur mundur. Sasarina anggeus ku 3 lilir ge, harita mah 7 lilir teu kapalang. Susuganan kalandep cenah, tuluy kaangkir jadi merebot kabupaten. Alhamdulillah. Reres kalawan sampurna cek rarasaan manehna mah nu geus meh setengah abad jadi ahli bedug. Kulantaran ti tadi geus cara reudem, raas inget ka embena nu keur mamayu. Mangkaning can boga jukut. Meureun kudu buru-buru ngarit bisi kaburu hujan manten. Kapaksa kudu salat sorangan, madaguan dunungan mah wanci kumaha boa. Tadi ge ngadelu keneh bari kasima. Sup kajero cong salat hareupeun paimbaran. Tengah-tengah rokaat kahiji kadenge sademukakeun panto. Kerolang nu komat Juragan Naib dununganana. Apal kana sorana. Tong teuing cek sora nu sejen agem jeung geeuman. Tuh geuning geus aya nu salat. Urang makmum wae kadinya.
Kimerbot lain. Moal salah suanten juragan panghulu kabupaten cek Kimerbot jero hatena. Ya Robbi jelema gede sagala-galana baru krek makmum ka manehna. Hati Kimerbot mimiti luang. Pantar manehna teu kurang teu leuwih merebot purah nakol bedug. Di makmuman ku dununganana dunungan. Masya Allah, hatena ngadadak peot. Untung keneh dina salat lohor mah maca Fatihana teu kudu dizaharkeun, teu kudu hariwang urusan makhraj mah da moal kadarangueun, tapi engke rere salat meureun kudu ngadunga nu baris dihaminan ku aranjeunna. Ya Allah, ku teu apal hiji-hiji acan ti bare toge, payunun menak keledek kitu mah teu cara ditajuk. Lunas ku Allahumma mamamamam. Gusti kumaha teuing. Allahu Akbar. Rek sujud dituturkeun ku menak-menak nu marakmum. Setengah menit, samenit, 2 menit, can kadenge keneh imam mengajak cengkat. Nah, bet anteng-anteng teuing sujud teh saur juragan panghulu kabupaten dina manahna. Berat katsida keur anjeunna mah eungap abot ku patuangan asa bae kabeh eusina nyedekeun angen. Tapi nyamual kumaha rumaos keur makmum kudu nuturkeun imam bari yakin yen Kimerbot nu geus cuet ka hareup geus nya tawaduna ka Allah Subhanahu wa taala. Rupana sujud kitu teh mangrupa hiji kanikmatan keur manehna mah. Tapi ya Rabbi, ieu beuteung cenah deui dina manahna. Karaos ayeuna mah ku anjeunna yen patuangan nu gendut budayu teh ngahalangan kana ibadah. Yakin deui si horeng hirup teh teu anggeus semet ngasuh beuteung wungkul. Ya Allah, manusia naon atuh aing teh tinggalun pisan ku pantar Kimerbot oge. Gerentasna manah kitu teh bari jeungna langsa. Gamparan imamna kabur, saur juragan Naim. Juragan panghulu kabupaten cengkat bari nanggeui patuangan. Masya Allah, kurang ajar. Nah kemana jorna si imam lurus tunjung teh? Daru ningali menak duaan teh. Yen tadi ke barang sujud, Kimerbot mah cengkat deui lalaunan, korondang, muru jandela tukangan paimbaran. Kalacat, gak jeleng luncat keluar. Gurak giru balik nyamper arit jeung karinjang jukut. Ayeuna ge geus di sisi solokan boa. Milihan jukut ngemploh keur embena nu keur mamayu. Cek beraya duit kadi heula dongeng Sunda anu judulna Kimerbot bagian kedua karya Ahmad Bakri. Insyaallah urang baris tepang deui dina bagian anu salajengna. Hatur nuhun kana perhatosanana. Tata dan Mihaja pamit. Permios.